Namun anjeun biasa meninggalkan sunat huda salat berjamaah di musala, maka anjeun disasarkeun wae. Disasarkeun lamun ta urang sering beuki teuing ninggalkeun berjamaah. Lamun saumur hidup teu berjamaah, la kafartum dikufurkeun ulah agama. Ini kita kembali arti aci tina peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'adah, wa nasara abdahu wa judahu wa hazamal ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah wa la isa ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadil hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum ay minat taurati wa huwa al-Qur'an wa kanu min qablu ay qabla maji'ihi yastaftihun ay yastansiruna 'ala alladhina kafaru yaquluna Allahumma ansurna 'alaihim bin nabiyyil mab'uthi akhiraz zaman. Falamma ja'ahum ma arafu ay minal haqqi wa huwa bi'tsatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kafaru bihi hasadan wa khaufan 'ala riyasah. Fala'natullahi 'alal kafirin. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ghammi li ajli ummati alladhina fi akhiris zaman. Wa qala imamun al-dhummun al-Mishri rahimahullah la 'aisha illa ma'ar rijal tahinnu qulubuhum littaqwa wa tartahu bidzikri. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ustadz wal ustadzah, para hujjaz wal hujjajah, yang dalam hal ini tidak bisa saya sebutkan satu persatu, namun insya Allah tidak akan pernah mengurangi rasa takdim, rasa hormat pribados kasadayana kum anu parantos kenging kemuliaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu yuk urang doakeun. Dan kiai juga jelas manusia, ustaz juga manusia, punya keterbatasan dan kekurangan. Semoga doa kita pada malam ini dalam rangka urang ngadoakeun ka guru-guru urang, ka sepuh urang, ka para kiai urang, mudah-mudahan sadayana semakin tambah usia, tambah barokah, tambah kamuliaanana, dengan suatu harapan kebarokahan kemudian tiasa memberikan nuansa baru ke urang sararea dina ragam memotivasi diri, keluarga, sareng masyarakat urang. Sangkan orang lebih syukur dijadikan Islam ke Allah subhanahu wa ta'ala, sekalipun kita tidak dilahirkan di mana Islam dilahirkan. Sangkan orang lebih syukur dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekalipun boro-boro menurang panggih nguping langsung karena suanten beliau hatta kang ngimpi barek-barek mata acan orang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Pernah ngimpi jeung Rasul ibu? Bapakna pernah ngimpi jeung Rasul? Ai urang kabeh geus sarua can pernah. Mudah-mudahan beres ya memperingati Maulid Nabi urang diimpenkeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat kita bermimpi dengan Rasul, maka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah wa la yatamatsalu syaitanu bi. Kata Rasul, barang siapa yang bermimpi denganku, maka insya Allah dia akan bisa berhadapan denganku, dia akan bisa bermukhatabah, ngobrol jeung kaula, cik Rasulullah, sebab setan tidak bisa nyarupakeun ka kaula saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aparatur pemerintah, unsur musbika Kecamatan Majah, baik memang Pak Camat atau wakili Kapolsek dan Rami beserta kelurahan apa desa di sini, kelurahan beserta perangkat ke pemerintahan sami-sami ku pribadi sangat dihormati. Apapun program baik anu kaitan sareng pribadi juga kedinasan, mudah-mudahan lewat peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para panitia, baik panitia pelaksana juga panitia pengarah beserta seluruh lapisan masyarakat yang ada, masyarakat perumahan Ramasinta yang telah berjibaku memeras pemikiran dan keringat demi terselenggaranya satu perayaan yang agung, yang diagungkan oleh Yang Maha Agung, perayaan yang besar yang dibesarkan oleh Yang Maha Besar, perayaan yang istimewa yang diistimewakan oleh Yang Maha Istimewa adalah perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apapun pengorbanan yang telah dilakukan, semoga kita semua wabil khusus para panitia masyarakat setempat dilebatkan ku Allah karena hidawan Allah, wa ma min sya'airillah fa innaha min taqwal qulub, artinya termasuk kepada individu-individu yang senantiasa hatinya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, yang jelas takwa hati merupakan psikologi agama, artinya itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab hati adalah merupakan kunci segalanya. Di saat hati seseorang sudah takwa, maka apapun aktivitas luar insya Allah termasuk pada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, di saat hati nanti takwa ke Allah, sebaik apapun aktivitas luar tidak akan pernah takwa ke Allah, terjadi ibadah ke Allah. Insya Allah mudah-mudahan nikmat yang sangat besar yang Allah karuniakan kepada para mujahid-mujahid, pejuang-pejuang, para panitia dan masyarakat setempat, mudah-mudahan senantiasa kita genggam jabatan itu ila yaumil qiyamah, sampai memang yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para undangan sadayana, bapak-bapak, para ibu-ibu, para pemuda-pemudi, alhamdulillah urang oge sami parantos kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan yang Allah titipkan dengan proses yang sangat panjang, dititipkan ke Allah, ke Rasulullah, ke para sahabat tabi'in, ke para aulia, ke para kiai, ke para santri, dugi ke urang sarere. Mudah-mudahan kemuliaan yang merupakan harga mati ke urang sadayana, bahwa di dalam kemuliaan adalah ada satu itikad, satu keyakinan yang tidak bisa dibantah, bahwa memang Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kita, dan kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi dan rasul akhir zaman sekaligus nabi dan rasul kita. Tidak akan pernah ada nabi dan rasul setelah kenabian dan kerasulan nabi kita bersama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kemuliaan yang telah Allah titipkan ke urang sadaya, yang telah pilihkan kepada kita semua, mudah-mudahan tiasa dipertahankan ke urang dugi kana pas anu terakhir tegasna maut urang sadaya aya dina maut husnal khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, husnul khatimah da bahasa Arab itu teh. Husnul khatimah teh rek maot dihampura dosa, sabada maot asup kasur sanu teu hayang kadinya. Udah kabeh hayang urang. Sawang sulali mudah-mudahan sadayana urang dimautan ku Allah dina maut anu husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Hadirin rahimakumullah, mangga mengawali dina Idul Fitri dan kesempatan ayeuna ya urang sami-sami nyanggakeun rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Syukur nu mana alhamdulillah nikmat yang terbesar di antara nikmat terbesar pada malam ini insyaallah
ku Allah memang nuju dipasikeun ke urang sarere. Nikmat yang pertama kita lihat satu ayat dalam Al-Quran, Masya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, afama syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalim mubin. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, afama syarahallahu sadrahu lil Islam, apabila memang umat Islam, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah aku tarik hatina cek Allah lil Islam karena maulid Nabi, lil Islam karena peringatan maulid Nabi. Masya Allah, kata Allah, fahuwa ala nurim min rabbih, berarti dongkapna urang kana peringatan maulid Nabi, urang wae di dia insya Allah saur Allah ala nurim min rabbih, berarti kalian semua ada di dalam lingkaran cahaya rahmatku, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, nikmat begitu banyak. Kalau memang dihitung dengan secanggih apapun alat tidak akan pernah terhitung. Oleh karena itu kita ambil dan kita cari dan kita lihat nikmat yang terbesar di antara nikmat yang kedua adalah urang tiasa memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada dasarnya maulid Nabi ini bukan hanya dirayakan oleh kita sebagai umatnya, termasuk umat-umat terdahulu, termasuk rasul-rasul nukapungkur, bahkan Allah subhanahu wa ta'ala telah memperlahirkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain hanya orang we, termasuk nabi-nabi Allah, bahkan kelahiran ruh Allah sudah memaulidkan Nabi. Kelahiran jasad apalagi. Masya Allah tabarakallah. Jadi lamun teh urang memperingati maulid Nabi, dadaya kanan sing hade. Mesti baheula. Kok mau lamun nanya mah, tadi itu maulid Nabi, tiba heula lagi ayat. Gitu. Dasarnya memang sangat jelas. Kita lihat ayat yang tadi mengatakan di mana dulu umat Nabi Musa alaihi salam, yang kurun Nabi Musa kepada Nabi kita itu kurang lebih 1600 tahun. Di saat umat Nabi Musa punya kesulitan, di saat umat Nabi Musa boga kalieur, boga karuat, maka memang munajatna ke Allah subhanahu wa ta'ala, tawasulna ke Allah subhanahu wa ta'ala, bukan lewat nabinya, bukan lewat rasulnya Musa, melainkan lewat nabi kita, lewat rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat cukup jelas, walamma ja'ahum kitabun min indina Musa min walamma ja'ahum kitabun min indihim musaddiqul lima ma'hum. Kumaha wa kanu min qablu ay min qabla ma yastafiyun yaquluna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uthi akhiras zaman. Itu dulu doa-doa umat Nabi Musa. Ya Allah, di saat memang berhadapan peperangan melawan orang-orang kafir dengan tidak ada keseimbangan, orang kafir begitu banyak, senjata begitu lengkap, tapi umat Nabi Musa tidak mundur karena mereka punya keyakinan adanya pertolongan dari Allah subhanahu wa ta'ala, dengan kehebatan, dengan keagungan Nabi yang akan diutus di akhir zaman. Tegasna Nabi urang sadaya Muhammad sallallahu alaihi kumanya riosna ngadoana ka Allah, Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uthi akhiras zaman. Ya Allah, berikan kami pertolongan, berikan kami kemenangan, berikan kami kekuatan dengan kehebatan dan keagungan Muhammad yang akan diutus di akhir zaman. Masya Allah tabarakallah. Dulu umat-umat terdahulu telah memaulidkan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya wabah, aya penyakit, tolong kasarua ayeuna. Aya wabah negara orang, aya penyakit negara orang, yuk minta tolong ke Allah lewat keagungan kehebatan Nabi urang sadaya, lewat kapangkatan Nabi urang sadaya. Mudah-mudahan wabah, segala masalah, segala penyakit enggal diangkat ku Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini ke urang gitu, yakini. Masya Allah Nabi urang, sehingga Nabi Musa alaihi salam seorang Rasulullah yang punya gelar kalimullah, bahkan termasuk ulul azmi kalau tidak salah, pilihan di antara pilihan. Pernah Nabi Musa ikrar ke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah abadikan dalam satu hadis kursinya sahur Allah subhanahu wa ta'ala, di sana Nabi Musa langsung rekes ke Allah, ya Allah, silahkan cabut kenabian dan kerasulanku, kata Nabi Musa, silahkan cabut gelar kalimullahku, ij'alni ummata dzalikan nabi, yang penting aku jadikan umatnya Nabi akhir zaman, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Berarti lamun dipikirkan kurang kerasulan Nabi Musa,
kenabian Nabi Musa, pangkat kalimullah Nabi Musa rela ditukar ke Allah, rela dicabut ke Allah, yang penting dijadikan umat Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari urang mau jadi umat, nah kadang-kadang lieu. Masya Allah, tabarakallah, eta leungeun jeung HP-na mah leungeun jeung sumut, loba kena nyakel Quran apa nyakel HP. Loba dinya talieurna umat Rasul. Wajar, tapi kilang gitu kudu PDB jadi umat Rasul mah. Kudu PDB sebab ari paeh mah pasti bakal asup kana surga. Percaya teu? Yakin teu? Atau ya teu yakin mah kufur? Yakin, saya yakin urang mah lamun paehna mawa iman jeung Islam pasti asup kana surga. Adapun tamah mampir neraka tuh model kieu ye wayah narek sabulan biasa tamah. Saminggu nerakana. Rasulullah tahunan bae, sapoe beng disebut neraka mah. Sebab kebelna di neraka sapoe teh sarua jeung 50.000 tahun alam dunia. Dong saminggu repot neraka. Mudah-mudahan orang mah bora-bora diasupkeun, diambekeun ge ulah ka neraka dengan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah. Dulu ada sahabat yang bertanya kepada Rasul. Berkata demikian, "Ya Rasulullah, ma awwalullah khalaqa khalqa?" Ya Rasulullah, apa sih yang pertama Allah ciptakan makhluk ini? Itu sahabat bertanya kepada Rasul. Ari nu pertama ku Allah dijieun naon cik para sahabat? Rasulullah, Kangjeng Nabi. Maka spontan Rasul menjawab, nuru nabiyyika Muhammadin sallallahu. Yang pertama Allah ciptakan makhluk adalah cahaya nabimu, cahaya Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta makhluk nu pertama dijieun Nabi urang, Rasul urang. Sehingga saur Allah, kitu khalaqtu ruha Muhammadin min nuri wajhi, hadis qudsi, bahwa Kangjeng Nabi langsung didamelna ku Allah tina cahaya keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluk Kangjeng Nabi didamelna ku Allah beda, langsung tina cahaya keagungan Allah. Naon wajhi tenuri wajhi tenaon? Dzatul mutajalliyah mutaqaddasah min arhamir rahmaniyah. Kangjeng Nabi didamelna ku Allah teh ruh Kangjeng Nabi teh masyaallah tina cahaya kagagahan keagungan Allah, tina sifat Rahman Rahimna Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga Kangjeng Nabi di alam ruh jutaan tahun Kangjeng Nabi akan dilahirkan ke alam dunia, Allah sudah memberikan khitab kepada Rasul dengan satu ayat, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayat itu dihitabkeun ku Allah ke Kangjeng Nabi, lain Kangjeng Nabi geus lahir ke alam dunia. Keur di alam ruh gene Kangjeng Nabi geus dikitukeun ku Allah, Muhammad, aku ciptakan engkau dari cahayaku ke Allah subhanahu wa ta'ala. Keberadaanmu akan mempengaruhi kehidupan di zaman Nabi Adam sampai ke terakhir umat anjeun. Berarti umat manusia bahkan luar manusia nu ngaranna makhluk kabeh di zaman Nabi Adam sampai ke terakhir keberadaanana karena diciptakeunana Nabi urang sadaya, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keamanan, kenikmatan, kenyamanan yang kita rasakan itu semua karena memang diutusna Kangjeng Nabi, diciptakeunana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana masyaallah saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqallahu ruhi, awal yang Allah ciptakan ruhku, kata Rasul. Wa awwalu ma khalaqallahu nuri, awal yang pertama Allah ciptakan cahayaku, kata Rasul. Wa awwalu ma khalaqallahu al-aqla, yang pertama Allah ciptakan akal. Awwalu ma khalaqallahu al-qalam, yang pertama Allah ciptakan qalam. Kenapa? Opat perkara disebut kabeh awal ku Kangjeng Nabi, horekanan opat perkara tadi wahiyya haqiqatul Muhammadiyah, itulah hakikat Nabi urang sadaya, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya di saat cahaya Rasul, ruh Rasul, akal Rasul, qalam Rasul, masya Allah tabarakallah, itu akan mempengaruhi ka urang sadayana ila yaumil kiamat. Masya Allah tabarakallah, urang untung dijadikan umat Rasulullah. Atau urang jadi umat Rasul lain kan ku ke dunia doang. Urang ge sami
keur di alam ruh ge geus diwauhkeun jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Cek Allah bejakeun Muhammad ka umat anjeun bi fadlillah, dengan karunia yang kami berikan kepada umat anjeun. Awas, karunia di dia, kemuliaan di dia ti Allah, bukan hanya di alam dunia ke urang sebagai umat Rasul. Ternyata karunia nu dibikeun ku Allah ka urang jauh-jauh hari, jutaan tahun, mungkin puluhan juta tahun, Allah sudah memberikan karunia kepada kita semua. Apa buktinya? Diucapkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al arwah junudun mujannadatun fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Bahwa arwah-arwah dulu Masya Allah dibariskan ku Allah subhanahu wa ta'ala, sakabeh arwah manusia dibariskan ku Allah di alam lahut kabungkur. Tah lamun fama ta'arafa italafa, di saat ruh tadi dipertemukan, dikenalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, iktalafa, maka ruh itu akan bersatu ila yaumil qiyamah. Urang kapungkur diwaukeun jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi, ini fadlullah, karunia ti Allah, kamuliaan ti Allah. Bukti kusebab urang kapungkur diwaukeun jeung ruh Rasul, maka urang lahir ke alam dunia dalam keadaan iman, percaya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nikmat yang terbesar di antara nikmat yang terbesar. Dulu diwaukeun urang jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da buktina sanajan keluarga Rasul, sanajan mamang Rasul, lamun kapungkurna teu diwaukeun ruhna jeung Rasul, masya Allah sampai ka maotna ge tidak mengimani kerasulan dan kenabian Nabi urang sadaya, seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Mamangna kapungkur tadi diwaukeun ku Allah sareng ruh Rasul, ih tadeukeun iman. Masya Allah. Jadi intinya fadlullah, karunia nu dibikeun ku Allah ka urang, masya Allah, bukan hanya kita sudah berada di alam dunia fana ini, ternyata sebelum jutaan tahun kita lahir ke alam dunia, kita sudah diberikan fadl, yakni kita dikenalkan ruh kita dengan ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukti urang Islam ayeuna. Da buktina urang sanajan dikepung ku jelema 2 RT titah kaluar tina jadi umat Rasul nurut moal, dikepung ku jelema sadunia nurut moal tah kaluar ti agama Rasul moal. Naon sebabna? Sebab urang geus dikaitkeun kitu ku Allah jeung ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dina marhabat tadi masya Allah, lamun hayang ngarasakeun kumaha hadirna Rasul di tengah-tengah urang, masya Allah aya jalan gitu, aya jalan. Da Rasul mah cahaya, Rasul mah memang ruh tadi teh diutusna Rasul teh kumaha 2 periode Rasul diutus. Hiji periode nu pertama adalah Rasul diutus jeung jasad-jasadna katempo, lamun ditempo dicekel karasa, ditinggal masalah diambean kaambeus segitu. Eta zamanna zaman sahabat, zaman para sahabat. Itu Rasul diutus periode awal. Mana ayat Quran mengatakan, masallahu walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum yatslu alaihim ayatihi ila kaditu. Kangjeng Nabi teh diutus kasaha ka para sahabat pada waktu itu. Masya Allah, anu para sahabat teh kumaha? Ummiyin, barodo, teu bisa maca, teu bisa nulis. Diutuslah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam periode awal sampai ka Rasul wafatna. Maka setelah Rasul wafat ada diutusna Rasul periode kedua ila yaumil qiyamah. Ini dibejakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Masih dalam surat Al-Jumu'ah. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Bejakeun Muhammad kepada sahabat. Cek Allah, wahai sahabat Rasul, wahai para sahabat, dengekeun ku anjeun bahwa Nabi anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya diutus kepada kalian, tapi Rasulmu akan diutus kepada orang-orang yang kamu para sahabat tidak kenal dan tidak akan mengetahui orang-orang tersebut. Itu Allah langsung mengatakan kepada sahabat pada waktu itu. Bingung para sahabat. Berarti Nabi urang diutusna ila yaumil
kiamah saha ka urang mana diutusna ternyata ka urang Maja, ka urang Mandalawangi, ka urang yo sagala dunia itu diutusna Rasulullah ila yaumil kiamah periode kedua. Sehingga hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah, kunna julusan indan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami pada waktu itu duduk bersama-sama dengan Rasul, nazalat suratul Jumu'ah, pada waktu itu turunlah surat Al-Jumu'ah, fatalaha, maka Rasul membaca surat Al-Jumu'ah. Falamma balagha wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, di saat Rasul membaca ayat tersebut, maka seorang sahabat berdiri langsung bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man haula'il ladzina lam yastahiqu bina? Rasul, siapa sih orang-orang yang kami tidak kenal, orang-orang yang kami tidak tahu, tapi Rasul akan diutus kepada orang itu? Sahabat bertanya demikian kepada Rasul, sampai bertanya 3 kali. Rasul tidak menjawab pertanyaan seorang sahabat tadi. Alhamdulillah, rawi berkata, wa indana Salman Al-Farisi, kebetulan dalam riungan itu ada Salman Al-Farisi, sahabat Salman yang memang mukanya mirip hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia duduk bersebelahan dengan Rasul, dan Rasul menjawab pertanyaan seorang sahabat bukan kepada yang bertanya, melainkan kepada Salman. Fawadu'a yadahu sallallahu alaihi wasallam, Rasul nenden panangana kana saha ka Salman Al-Farisi. Langsung Rasul nyarios ge, ya Salman, walladzi nafsi biyadi, law kana al-imanu bi thurya latanawalu rijalun min haula'i. Wahai Salman Al-Farisi dan semua sahabat yang hadir, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengarkan jawabanku. Demi Allah, demi yang mengurus jiwa dan ragaku, kata Nabi, lamun anjeun hayang nyaho kumaha umat-umat akhir zaman anu kaula diutus kadinya, anjeun teu nyaho cek Rasul. Lamun hayang nyaho, lau kanal imanu bithuriyah, kalau seandainya iman ada di atas langit ke-7, kalau seandainya iman ada di bawah bumi ke-7, maka umatku akhir zaman akan mengejar kepada umat itu, kata iman itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang alhamdulillah, urang mah teu kudu jauh-jauh, teu kudu ka langit, teu kudu ka jero bumi. Iman mesti dibawa-bawa, diantar-antarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, merupakan hidayah jeung taufik kana manah kana hate urang. Itulah kehebatan umat Nabi akhir zaman. Sehingga sahur Rasul, tuba liman ro'ani wa amana, baca hebat jelema ningali ka kaula iman ka kaula jeung Rasul. Tapi summa tuba Kanjeng Nabi nyarosna 3 kali. Kasida hebatna, kasida bagyana, kasida gagahna, manusia anu teu ningali kami wa amani, tapi dia iman kepada kami, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ayeuna ngimpi ge tacan tadi ningali boro-boro gitu, tapi urang iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah nikmat yang terbesar di antara yang terbesar. Ya Allah, ya Rasulullah, gitu. Dalam menempel di kola saya dengan saeutik, itu malaikat iman ka Rasul. Tapi karena kurang diberi nikmat nu gede ti Allah taala, fadl Allah, masyaallah urang tetap mengimani ka Kangjeng Nabi, sanajan urang teu nempo, sanajan urang teu ningali, sanajan urang teu ngimpi-ngimpi keneh, masyaallah. Lanjut timbul pertanyaan, lamun Kangjeng Nabi diutusna ila yaumil qiyamah, bedana teu baheula mah zaman sahabat jeung jasadna, ayeuna mah cuman cahayana wunggul, ruhna wunggul, kekuatanna wunggul, sarua kekuatannya, ruhnya, cahayanya sarua jeung muka pungkur, cuman beda henteu aya jasadna ayeuna mah. Jasadna mah di mana? Geus aya jero taneuh. Tapi kekuatan Rasul, cahaya Rasul akan terus diutus ka urang sadaya ila yaumil qiyamah. Sing hade mangkana masyaallah, eta Rasul di mana cahayana ayana? Nomor 1 cahaya Rasul teh di mana? Dina para ulama Allah, wabil khusus dina para aulia Allah. Sok kula ge nyaona cek saha? Cek pejuang baheula nu ngarang lagu Indonesia Raya saha? Sa nu ngarang lagu eta? Ayo orang dia tanya hubungan yang melangkak lah sekolah mer. Wageru dalap Pratman. Dia itu masya Allah ahli jiwa, dia itu ternyata ahli ilmu batin, dia itu ternyata ahli torikoh, dia itu ternyata masya Allah. Sehingga dalam bait lagunya masya Allah, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya untuk Indonesia.
Itulah mun dimanaan kurang. Apa tujuan maksudnya bangunlah jiwanya? Artinya susul cahaya Rasul, kejar cahaya Rasul, ambil kekuatan Rasul. Di mana ayana? Di tubuh para aulia Allah, ulama-ulama hikmah, hukama yang langsung berhubungan dengan kejiwaan. Didinya pertama ayana cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek saha, cek Rasul, al ulama warasatul anbiya. Cek saha deui, cek Allah. Mana dayatna? Ud'u ila sabilir rabbika bil hikmah. Maksud ayat itu mengatakan bahwa cahaya Rasul yang diutus ila yaumil qiyamah adanya di para aulia Allah yang memegang lubnya ilmu, atisnya ilmu. Jadi dinya ayat udah kurang gadinya. Anu kedua di mana cahaya Rasul? Bukti Rasul diutus ila yaumil qiyamah ayatna di mana? Dibejakeun deui ku saha ku pengarang lagu tadi teh, bangunlah raganya. Artinya bagaimana? Udag cahaya Rasul, teangkeun cahaya Rasul ke mana? Kepada ulama-ulama zahir. Siapa ulama zahir? Anu ngajaran alif b t tadi teh. Cek saha cek panitia alif-alifan gabur eta mah kula ngomong gitu panitia mah. Nu ngajaran salat, nu ngajaran rukun wudu, nu ngajaran berpuasa, berhaji dan lain sebagainya, itulah ulama zahir. Di sana ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya cek pejuang tadi, bangunlah raga karena ulama zahir geus ngahadekeun raga urang, ngahadekeun bermasyarakat urang, bertetangga, bernegara diaturna ku ulama zahir. Di sana ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu, mana ayat Qur'an? Dijawab ku Allah Al-Qur'an teh. Itu wajadilah ud'u ila sabil rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasan. Itu ayatnya yang mengatakan bahwa cahaya Rasul ada di dalam diri para ulama-ulama zahir. Yang ketiga, di mana ayat cahaya Rasul teh? Kekuatan Rasul di mana ayat? Masya Allah, dibejaan orang pejuang tadi teh untuk Indonesia Raya. Artinya kekuatan roh cahaya Rasul ada di dalam pemimpin-pemimpin anu nyaheun keneh kana agama Rasul, nyekal teruskan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya didinya kekuatan Rasul geus sami. Mangkana alhamdulillah, yuk orang sami-sami udag-udag cahaya Rasul. Para aulia kudu rajin urang sarahna tuh. Imam zarah kadang-kadang setahun sekali, setahun dua kali geus males saeuna. Hari bare eta mah lamun rek puasa urang sok zarah lain. Lebaran urang sok zarah deui kan bare eta mah. Lamun kuana paling ke lebaran unggul, rek lebaran mah zarahna beda. Lamun baheula rek lebaran rek puasa zarahna urang ka kuburan, ayeuna mah rek zarahna rek puasa lain deui. Nyambel sarantan gitu, lalap betul, lalap jengkol, hantam di bawah sanguna, amprekan di bawah kemana zarahna? Ke pinggir laut lain. Oh, ada orang dia begitu biasa nanti. Jualna ke pinggir laut. Mesti ninggalkeun tak orang kebiasaan orang-orang dulu. Zarah loba terutama ke makom-makom para aulia Allah. Saya dengar di belakang pun ada makom keramat. Yo, lamun hayangnya hoyo. Di makom para aulia, di makom keramat, masya Allah. Innallaha yuwakilu malakan fi qabril wali yaqdil hawaija wa taratan yahrujul waliyyu min qabrih wa yaqdiha bi nafsihi. Allahu akbar. Bahwa di setiap makom para aulia Allah, makom-makom para aulia Allah, masya Allah, wa Allah diteuneunan malaikat didinya horekanan ge. Naon tujuanana? Nyumponan kabutuh jelema muslimin muslimah. Ih, ulah gagabah. Mau diajak ziarah embung, yo masya Allah tabarak. Ziarah Rasul ge ziarah, para sahabat ge ziarah. Kumaha deui urang nuturkeun ka para aulia Allah. Tuturkeun kurang tadi teh mana ieu? Naon marhabana. Eta ge sami warisan-warisan ti para aulia Allah yang bersifatna istighosah, bersifatna pendidikan jiwa. Tuturkeun eta ngaranna warisan ti para aulia, artinya ada cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ima diajak marhaba wakil bae kana anak. Lamun itu kana santri bae wakil. Marhaba masyarakat santrina wakil ka santri. Pelebah ngaji neangkeun cahaya Rasul para kiai wakil bae ka santri tolong ngaji mah nama. Pelebah berjamaah ka masjid nya cahaya Rasul wakil bae ka anakna. Pelebah nyokot duit corona mah harap udah wakil pewal. Pelebah di. Pelebah duit corona mah. Tedekeun wakil tak ka santri tedekeun. Masyaallah tabarakallah sing ada. Yuk, kurang loba sarah ayeuna awas komo zaman geus lagi. Heuy, lamun para wali masya Allah tabarakallah.
Sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantah lual ardu an arba'ina rajulan mithla Khalilur Rahman fabihim yusqawna wa bihim yursarun. Hai umat kaulah di akhir zaman cek Rasul, anjen masih kene panggih jeung nginum, anjen masih kene panggih jeung dahar, apalagi panggih dengan keamanan, dengan kenyamanan, itu karena ada kehormatan 40 laki-laki yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala adalah para auliaku, kata Rasul disebut dengan waliullah abdal teh ngaran. Ulah enggak apa? Lamun para wali sudah kumaha negara urang dunia urang. Urang ulah pawakeun jasa gitu. Kita kembali gali ilmiah ini. Mudah-mudahan urang kecintaan urang tambah ka para aulia karena di sana ada cahaya Rasulullah, bukti Rasul diutus ila yaumil qiyamah. Gitu. Awas tingade nya zikirna marhabana gitu, berjamaah di masjid. Ieu mah kadang-kadang masjid ngan kedep nyeuna doang. Kalau bang meusina lah lieur, doang nyeun kurung dedes bae gitu nya. Meusina manehna menyeuna madaek kalau bang meusina masyaallah. Wajar ya urang dikiekeun ku pangeran loba masalah, loba corona. Wajar urang nu sarebul. Cek Allah kumaha Al-Qur'an teh. Wa man adlamu mimman mana masajidallah ayyudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika alladziina la yadkhuluna illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adzabun. Masyaallah. Cek Allah bejakeun cek Allah ya umat saha umat Muhammad. Teu aya jelema anu pang zalimna cek Allah. Pangacok-ngacokna cek Allah. Saeta teh mana masajidallah. Anu lengkahna teu daekeun ka masjid lamun unggal waktu. Dohor teu kaburu, asar teu kaburu, hayo di mana bawa salat lagi. Teu daek salat ka masjid salatna. Anu di masjid teh yulkaru fi hasmuhu. Sok dibaca zikir amalan telok daek di amalan geus berjamaah gitu daek kumaha amalanana, kumaha wiridanana. Laju kumaha daek ka masjidna. Ulaikal ladzina la yadkhuluna illa khaifin, daek asup ka masjid karena sieun. Gempa lompat ke masjid, banjir lompat ke masjid umat Rasul. Baru jeung mawa anak ngengklek teh kumaha, masya Allah, bari make celana pendek awewe, pelebah nyusuan dibuka susuna gablek, atau ditonton ku jelema masa dunia. Nanti itu juga masjid. Asup teh hanya karena sieun, lain alek berjamaah salat karena sieun. Kondisi umat Muhammad sudah seperti itu. Dengekeun cek Allah Subhanahu wa taala. Lahum fid dunya khizyun, di muka bumi akan aku berikan kehinaan cek Allah Subhanahu wa taala. Bukti urang berapa puluh langkah kita ka umat Islam. Karena urangna geus teu beuki ka masjid saudara. Meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Rasul, aku tinggalkan sunanal huda. Naon sunanal huda teh? As-shalatu fil masajid alladzi yu'adzanu fi. Salat di masjid anu sok dipake adzan. Lau taraktum sunnanal huda la dhalaltum. Lau taraktum sunnanal huda la kafartum. Lamun anjeun biasa meninggalkan sunnanal huda salat berjamaah di musala, maka anjeun disasarkeun wae. Disasarkeun lamun tak urang sering beuki teuing ninggalkeun berjamaah. Lamun saumur hidup teu berjamaah, la kafartum dikufurkeun ulah agama. Ini kita kembali arti aci nama peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu sholat gede alhamdulillah. Kalau mau waktu sholat mau gede ibu sholat. Gitu. Ayo usia, musona usia. Ieu urang harti peringatan Maulid Nabi. Makanya dina ihya ulama cari masalah fatmah la intum la udhunub di adam rasoson mudaban khairun min ayyasma'an nida tsumma la yaji. Lebih baik telinga kita diberian nantama timah anu puas teh. Anu ngagolak asupkeun kana ceuli ulang lebih baik itu daripada ngadenge sawara adzan sawara qomat haram tadi ka mushola. Masyaallah agama ieu maulid Nabi. Ieu urang pegang supaya diangkat kehinaan ieu urang ku Allah Subhanahu wa taala. Imam masjid di mana-mana kosong memang. Tadi teh. Mandalawangi kadu pandak lamun santri dong urut ka masjid. Alhamdulillah santri gitu. Anu nerangan teh wakil eta. Lain kawin teh wakil eta, salat wakil. Masyaallah tabarakallah. Nu leuwih ngeri kieu, nu leuwih ngeri. Teguran Kanjeng Nabi ka urang sebagai umat
anu memang sok ninggalkeun salatna ka masjid. Di imah bae salat. Saur Rasul, sallimu alal yahudi wan nasara wala tusallimu ala yahudi ummati. Silakan anjeun umat kaula cek Rasul. Lamun panggih jeung Yahudi jeung Nasrani silakan uluk salam. Silakan cek Rasul. Tapi jangan sekali-sekali anjeun memberikan salam kepada Yahudi umatku kata Rasul. Masya Allah. Aya umat Rasul disebut Yahudi ku Rasul. Siapa mereka? Cek Rasulullah, alladzina yastami'una al-adzan wal iqamah la yahduruna al-jamaah. Orang-orang yang mendengar suara adzan, mendengar qomat, cing bae teu kamu salat. Itulah Yahudi umatku kata Rasul. Yo, orang usianya lewat maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah wajar orang dihinakeun, kalah udah berapa puluh langkah kita kalau yang lain. Karena urangna nu berdegong nu daregeul gitu. Sehingga tahu Rasul, wa ma zala yusini bis salati fil jamaah hatta dhanantu anna Allah la yaqbalu salata illa bil jamaah. Kula unggal poe didatangan ku Jibril wasiat Jibril kaula teureun ka kaula cek Rasul. Teu beunang kula ninggalkeun salat berjamaah cek Rasul. Eta nasihat Jibril ka kaula. Sehingga kula boga sangka saur Rasul bahwa Allah tidak akan menerima salat yang tidak berjamaah. Sampai boga sangka seperti itu. Kenapa? Karena memang didikan Jibril setiap saat, setiap kali dongkap para Rasulullah salat berjamaah, maka Rasul can pernah ninggalkeun salat berjamaah. Ari urang umatna pangbeutina. Ieu bedana urang. Kalau bapak aya hayang asup hayang kalau bapak aya hayang asup kana surga. Normal ngaranna. Gitu. Kalau banyak orang insyaallah yakin orang bakal asup kana surga. Pembelaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha panitia? Jam sudah 11 lewat. Tadi setengah 11 sudah harus berhenti, harus beres. Ya, panitia gimana? Kita cari sing baik. Sionan tanya, ulah sionan tuh. Terus kadang-kadang gitu. Awas, kurang kudu pede ya memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun hayangnya hoyo, gampang ngomong ke ibadahna. Bungahna beh. Bunga atau kurang gembira ayeuna masyaallah memperingati Maulid Nabi. Ieu pahalana di hadapan Allah. Khairum mimma yajma'u. Kabungah urang ayeuna dibanding jeung haji, dibanding jeung sodako, dibanding jeung salat, dibanding jeung ngaji, dibanding jeung tek-tek jeung bengehna, eleh ku bungah urang ayeuna. Memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah sieun urang peringatan Maulid Nabi. Lamun urang sieun ngasih Maulid Nabi, bisik disasaratkeun ka Allah. Yo, kita kutip satu ayat dalam Al-Qur'an. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Nauzubillahi min dzalik. Allah moal ngolesetkeun, moal nyasarkeun ka manusia-manusia anu geus Islam. Insyaallah moal Allah. Mual disasarkeun hatta yubayyina ma yattaqun, sehingga terlihat ketakutan kita minal amali untuk kita beraktivitas di agama Allah. Lamun urang aya sieun bo nu ka masjid sieun guntianak di jalan teu jadi. Ulah gagabah eta yutillah disasarkeun ku Allah naudzubillahi min dzalik gitu. Masyaallah. Ulah sieun. Yuk kita teruskan gitu. Kita pede orang memperingati kelahiran Nabi orang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap orangnya ngalaksanakeun sunnah al-huda, sunnah Rasul, ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid. Gitu. Ari awas sih bodoh lamun teu kaur mah di imah bae. Gitu awe mah di jero kamar di juru be salat teh. Gitu lalaki mah wayahna ka masjid, gitu ka mushola. Mushola masjid saroba da mun di Mekah mah eueuh neangan mushola kabeh masjid bae. Gitu ya iya asup ke masjid doang siap ke urang dia ngesian masjid salat berjamaah siap. Mudah-mudahan ditakdirkeun ku Allah diberi hidayah taufik ku Allah subhanahu wa ta'ala. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak ada sholat bagi orang-orang tetangga masjid kecuali di masjid sholat. Tidak ada pemaaf kamu sholat di imah berjang acak-acakan sholat lagi. Masya Allah tabarakallah. Awas, Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata diutusna ila yaumil qiyamah. Tah budak leutik urang ngaji kana guru urang tadi teh alif be teh
Ya Ali paling baca A kajar I gitu dibaca Quran terus baca Quran didinya ayat cahaya Rasulullah sallallahu alaihi laqad ja'akum nur wa kitabum mubin demi Allah lamun teu diutus Kangjeng Nabi boro-boro bisa maca Quran tale taurah boro-boro hafal Quran sahuruf mual mungkin eta urang bisa nyebutkeun sahuruf dina Quran lamun teu diturunkeun Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di saat orang bisa sebutkan, masya Allah inilah cahaya Rasul. Hadirkan hati orangnya, nu makahanana cek Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah itu cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarna pohon, diajarna koma jadi lihat, gitu. Padahal Kangjeng Nabi yukum muntadirun mazmumun diajri. Lamun hayang ngarasa hadirna Rasul, tenden Rasul tadina hati orang, gitu. Tendena hati orang gimana tendena kekuatan jiwa itu ada 7 ada latifatul qalbi ada ruh ada sir ada kofi ada akhfa ada nafs ada qalbiyah di mana Rasul sisingna makom Rasul teh tenden dina hati orang dina latifatul akhfa itulah gesan nenden Rasul makanya Imam Ghazali ngomongkeun kieu lamun anjeun salat ingat ke Allah teu daek bae poho bae ka Allah neuk ngahartikeun babacaan salat teu nyaho teu ngarti ingatkan Kangjeng Nabi hadirkan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi di mana hadirkeunana dina latifatul akhfa apa latifatul akhfa ulah dibejakeun yang penting latifatul akhfa adalah gerbang makrifat urang ka Allah subhanahu wa taala lewat cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makalah urang bisa hadirkeun kitu muataha ngadenge ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika di saat jiwa kita latifatul akhfa kita hidup maka ada makom Rasul kehadiran Rasul akan terasa di hadapan orang masya Allah karena orang katanya atau jujur baik begitu padahal jika Rasul ma'amin muslimin sallama alayya illa raddahullahu ruhi ayatki Allah jelema Islam nu maca sholawat ka kami nu maca salam kami kecuali kami langsung ngajawab cek Rasulullah sallallahu alaihi eta lamun ngahartikeun hadis nu eta deui urang maca sholawat langsung dijawab ku Rasul urang maca salam langsung dijawab ku Rasul cek urang ya Nabi salam ala ika wahai Nabi keselamatan bagimu Rasul langsung ngajawabnya ya pula yang membaca salam kepada aku kata Rasul maka kembali keselamatan bagimu wahai umat di perumahan naon ieu pokoknya tak aja ruwet deh masalah gitu urang ngomongkeun yang Nabi salam kembali doa Rasul keselamatan bagi masyarakat perumahan Ramasinta masya Allah pan urang eta lamun kitu hate urangna ieu teh nyaho ieu betul bae kitu nyaho masya Allah lamun nyaho mata dijawab langsung ku Rasul gitu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika sholawatullah alaika rahmat Allah karunia Allah semoga kau sampaikan ya Allah kepada Rasul kami maka Rasul langsung menjawab kembalikan rahmatmu ya Allah kembalikan keamananmu ya Allah kembalikan kasih sayangmu ya Allah tuh kepada orang-orang yang ada di perumahan Ramasinta yang membaca sholawat kepada aku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalipun kita tidak bisa mendengar keberadaan Rasulullah dengan jiwa kita tidak bisa yang penting kita dengar dengan ilmiah tadi yang saya katakan tadi dengan kuil murang ngajawab Rasul gitu ayat itu bisa ngadayakeun ku jiwa mah teu bisa ngadayakeun ku latifatul akhfa mata mah kudu jero eta mah kudu para kiai eta mah khusus mah gitu kita kurang ke ilmu tadi teh ya Nabi salam alaika ai keur ngomongkeun ngadoakeun salam ke Kanjeng Nabi maka Rasul langsung ngajawab pasti ka aing teh urang cek urang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad urang sorangan bade maca sholawat di kamar tengah peuting gitu artina ya Allah sampaikan rahmatmu sampaikan kasih sayangmu kepada nabiku Rasulku Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul langsung akan menjawab ya Allah kembali sampaikan kasih sayangmu kembali sampaikan rahmatmu kepada Fulan bin Fulan yang sedang membaca sholawat kepadaku. Kalau kita dengar seperti itu, begitu dekat Rasul dengan kita. Wajar, lamun Rasul dipanggil ke orang, ya Nabi salam, ya Rasul salam, Rasul akan datang. Cuman yang bisa merasakan kehadiran dan kedatangan Rasul apabila latifatul akhfanya sudah terdidik untuk memahami itu, merasakan kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi
wasallam. Makanya perjanji adiba Rasul disebut, maka Rasul akan datang. Kamu orang ngarokote aya alhamdulillah pemakruhan. Di barengan orang teh kumaha nanti ku perjanji yakin Rasul dongkap. Nah, mudah-mudahan sawang sulan deui jam 11 bisa ngaleteun waktu gitu urang ayeuna munajat ka Allah, nyuhunkeun ka Allah dengan keagungan kepangkatan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang, anak-anak urang, incu urang, tetangga urang, muslimin muslimat, bangsa ini, negara ini, mudah-mudahan sing diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Diselamatkan urang saya ku Allah dunia akhiratnya. Mudah-mudahan urang saya ke di akhirat dihijikeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.